Oh, awin dari alanya. Gempur, A. Eh, masuk sarang-sarang. Aya, wen ini mah. Ari mama sarang nu alilinya. Ari alili mah terus pupus. Mata putrana. Oh, sanes. Sanes. Putra nama di Jakarta ngiring sama mahna. Dah, yang besar. Aya sarang incu hiji. Mana? Incu masuk di menuti Jakarta geuning, ngasih lebur til alit ti di dieu. Mohon canda. Itu acan kado deh atau mamahna? Itu acan lah budak teh anu harayang di sok rada harese ini. Nah, da uhun. Ngan da teh ieu teu micen ieu ka dieu mah. Aya lebaran aya anu da maklum teh teu gaduh ibu rama geuni. Mohon. Aya na masuk di Bekasi ngiring sareng pun lancuk di ditu. Da budakna sakolak di sakolakeun di ditu. Dari damel mohon. Kota mah teu sasah geuning pindah meureun. Mohon. Lah aya wae kitu lah. Aya umum teu caran si di kampung. Aya. Kampung mah kumaha tuh? Bibi mah iwal amun mangsa kieu ka sawah atuh aya nu maca ka sawah itu mangsa mah. Kada yeah. Janten ieu mah milik Teh Uum eta mah. Keluarga eta. Keluarga eta. Ku Mang Tandi, ku Mang Kudi. Teh Uum putih luar. Jadi ku teu bakar. Tanah ieu mah datuk mohon jadi kapaleserna blok ieu mah kunu tadina lain kapeserna agak nu warisana. Nanti jelma barenta. Thank you.
Pasti girang. Jalan dia ya. Mandi heula, Den. Banyak.